Ya, halo. Oh, iya. Saya adalah orang yang terkaya berada di kampung ini. Apa-apa? Aduh, nggak kedenge atuh. Yang tarikan atuh ngomongnya. Kalau masalah uang, saya sih banyak. Hah, di bank, rekening banyak. Cuma kalau istri, Wah, nanti tunggu sebentar. Ada apa? Ngomong-ngomong, Neng masih sendiri? Ya, sendiri. Kalau kamu mau jadi istri AA, Etah si borokokok. Kasih resikonya. Kalah ngobrol 500 naon jeung saha deui teh jeung awewe, ya ampun. Jadi Awas ya tempokeun eta si koplok. Mau nggak kamu dijadiin istri sama AA? Ya, maaf, A. Tapi bingung. Bingung kenapa? Udah punya calon suami. Calon pemajikan saya kemana ini teh? Aduh. Hah, awas. Bingung. A, tadi. Sayang, kamu dicariin sama siapa ini teh? Hah? Ini, A. Orang terkaya sekampung. Eh, hati-hati. Nah, maksudnya ya, mau calon istri saya, hah? Oh, ini calon istri ya? Iya. Sok hayang kumaha? Hayang ke rumah sakit? Hayang ke kuburan? Apa kumaha? Sok urusan kumaha ieu? Udah, itu cuma mau nanya. Maaf, A. Cicing geus. Udah. Ah, aki-aki mah 2 detik eleh kurang mah. Bubuk. Ah, sok sok. Ini sapaehna jeung aing. Eh, aki-aki. Sia aya naon jeung aing? Naon sia ngajak gelut jeung aing? Nah, jadi Sok buru. Enggak. Asli hari Tadi sia ngajak gelut jeung aing. Jeung aing sok. Ih, Kang, ih, kalau lagi marah ganteng banget. Ih, jangan marah dong. Tadi mah cuma heureuy saya mah. Maaf. Saya ayo. Ayo loh. Ya, cuma heureuy tadi mah. Aduh, kok gitu ih aing. Ku aing ieu mah kudu dipecat ieu supir orang wadal teh sia aing. Tempokeun sia. Tuh kan, cuma AA laki-laki yang Buka tepat supir buat teh. kamu. Selain AA kaya, ama. Mulai isuk orang gawe. Teu kudu nyupiran deui. Bu Bos, maaf. Bobogohan wae. Ini mah teman saya. Taruh. Temen-temen. Saya dipecat, Bu. Ya, gak usah kerja lagi. N. Supir, aki-aki, ngaku beunghar. Ah, kenapa pemikiran, nak? Maaf, Bu. Ya. Well. Bye. Well. Bye. Nasib, nasib.